Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisuha bainal fatihati. Wasalisuha sareng ari katiluna tina itu sita. Bainal fatihati eta tetep diantara nama capatihah wa ta'awudhi sareng maca ta'awudh. Zohirnya warobi'uha sareng ari kaopatna tina itu sita. Baina akhiril fatihati eta diantara akhirna maca patihah. Wahwa sareng ari itu akhirna fatihah teh eta ad-dolina lafad ad-dolin waladdolin wa amina sareng lafad amin. Jadi kudu keren, kudu repeh. Lain kalah di naon sentakul ad-dolin jan kirapi. Amin. Talain gitu. Kala parantosnya dawu saha An-Nawawi Imam Nawawi fitibiani dina kitab At-Tibyan. At-Tibyan teh seueurnya di antawisna kitab At-Tibyan fi adabi hamalatil Quran. Kala yustahabu ngucap kana lafad yustahabu. Yustahabu disunatkan. Hukumna berartinya likul likoriin bikin saban-saban anu maca Quran fi sholati dina sholat au fi goiriha atawa dina lianti sholat idha parogo dimana-mana beres itu si kori minal fatihati tina maca patiha ayakula naon ayakula yen maca atawa ngucapkan itu si kori te amina kana lafad amin. Wafi amina sarang eta tetap dina lafad amin arba'u lugotin ari opat pirang-pirang logat pirang-pirang bahasa jenis satunya. Qolal ulama qola parantosnya dawu sahal ulama u ulama kana lafad absohuha absohuha ari pangpasehatna itu lugot amina eta lafad amina bil madi kalawan panjang watafifil mimi jeung nahfif mimna amin kitu tah amin wasaniatu jeung ari kaduana eta bil kosri kalawan kosor wahatani jeung ari anu dua teh masyhuratani eta anu masyhur duanana kosor berarti kumaha amin tah kitu. Wasali satu jeung ari anu katiluna eta maina bil imalati kalawan imalah berarti amin ma'al madi satana mad amin gitu. Haka parantos ngahikayatkeun atawa nyarioskeun ku kana itu salisah saha al wahidi syekh wahidi an hamzatat katampi ti Imam Hamzah wal Kisai sareng ti Imam Al Kisai. Imam Hamzah kiroat sabah nomor kegenap Al-Kisai kiroat sabah nomor ke-7 dimalahkan amin. Korobimu sarang arianu kaupatna eta tasdidul mimi ma'al madi ditas tatnas didanana mim ditas didanana huruf mim ma'al madi serta dipanjangkan amin. Haka parantos ngahikayatkan atawa nyarioskan hu kana itu Robi'ah saha al-wahidi syekh wahidi anil hasani wal husaini anil hasani ketampi ti syekh hasan wal husaini sarang syekh husain ibnil fadli tegisna putrana Fadil titik